salah sawios manaqib sahibul haul anu di haulan kurang kersampun lanceuk Kiai Haji Abu Tamam Muhammad Abdul Qadir Cendrawasih mantena yuswa 48 mulih ka rahmatullah mulihna ka rahmatullah teh sabada ngalaksanakeun ziarah Wali Songo tepatna mulihna teh tabu setengah 4 malam Kemis terjadi di nyata di Solo ya itu dan mantena pupusna dina kayaan gaduh abdas oge salami mantena nyupiran teh teu woleh-woleh ngaos sholawat teu woleh-woleh ngaos zikir nya sakumaha keterangan di mana jelma maot dina kayaan gaduh abdas di hadiran eta jelma ku malaikat Jibril alaihissalam anu jadi sabab eta jelma kaeng rizki husnul khatimah amin ya rabbal alamin. Salah sawios manaqib mantena teh jalmi anu tawadhu nu rendah hati nya mantena mah ajengan kiai tiasa ngaos tapi teu nyirikeun tiasa ngaos nyumpu jalmina teh alim tenar alim terkenal jalmina teh ih eta mah upami dina riung antara kersa kapayun dipengker we pang nyumputna ya mantena mah kitu akhlakna teh nya akhlak mulia mantena salajengna mantena nuju waktos di Malang sarna nya ngaosna teh di Malang simkuring tahun 84 ku buya di pasantrenkeun ka Malang nuju aya mantena di Malang ya nah, jadi nu ngurus simkuring harita teh mantena sabarna luar biasa nya mantena jalmi soleh jalmi dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala amin. Di antawisna salawas manaqib mantena mah upami ngaos teh di Malang teh kadang-kadang sok nunutan kos urang ayo urang sok nunutan dara insyaallah nya dijamin nya sok nunutan ngan benten mantena mah tos nunutan teh begitu ku guru-guruna dites ditaroskeun ieu naon hukumna teu apa sadayana tuh hudangkeun nu keur sare digugahkeun jawab berarti tanya langsung tiasa ngawaler ongko peureum tapi bisa ngajawab tah gitu keistimewaan mantena nuju mah masantrenna tos katingal keluar biasa anak mantenanya itu jeung mantena teh jalmi anu kacida pisan hormat ka para habaib wah geus ka para habaib tos mantena mah saseepan nya cinta ka para habaib ngamuliakeun ka para habaib ka para dzurriyyah Rasulullah sallam oge ngamuliakeun ka para ulama oge ngamuliakeun ka sasama nyaahan jalmina teh itunya gede kanyaah sehingga anu ditinggal ku simkuring mah tina rumah tanggi mantena seolah-olah mantena mah bojona teh dijantenkeun ratu weh minangkana gitu ratu nya ngurus budak teh ku sorangan ku salaki ngamandian geus we bukan apa masyaallah seepeut we eta mah nya masyaallah asa can nguping simkuring mantena nyentak ka bojona tah can nguping tah can kantos nguping isturing leres-leres ngalaksanakeun sunnah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam leres-leres ngalaksanakeun dauhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli dawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jelma nu panghadena ti maraneh nyaeta jelma nu panghadena ka kulawarga maraneh lamun aranjeun bisa hade ka pamajikan ka anak eta jelma nu panghadena di munggu Allah subhanahu wa taala sarujungjunan wa ana khairukum li ahli kami pisan nu panghadena rumah tangga jeung kulawarga kami pisan nu panghadena menghadapi mayunan ka kulawarga kami tah kitu salah sawios manaqib anjeunna bojong-bojong make nya pokona mah masyaallah tabarakallah akhlakna mulia pikaresepeun teu aya jalmi anu teu pangjeng mantena kecewa nya teu aya eta saurna bongi nguping ti mantuna ti Ustaz Irfan nya itu upami ngagugahkeun santri teh kapungkur ngagugahna teh ku mencetan dipencetan santri teh kugah gitunya masyaallah geus masyaallah ajeng deui upami pangaosan aya nu teu hadir biasa hadir teu hadir dipilari teu damang pencetan masyaallah ageng kanyaahna sesah nurutanana oge mantena jalmi ahli silaturahmi nya
pasti nuktos tepang jeung mantena pasti emut kana kasayan pasti eta sim kuring nyarios jeung ieu tepang jeung kersa almarhum Kang Tamam pasti nyaroskeun kasayan-kasayan anak masyaallah memang mantena ahli kasayan jalmi anu dipilih ku Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan urang nu hadir di ieu tempat sing kengeng luluberan barokah syafaat mantena amin ya rabbal alamin.